Newak lauk ge jiga newak manila. Sero eta mah. Ki sero. Ciga bungaok. Ki sero. Angkat dia tuh. Wartawan mah kieu. Wartawan mah kudu kieu. Hak cipta. Perlu didokumentasikeun. Yang menggali perkara dalam dunia permalingan. Pemaling ikan tingkat internasional dari Sirna Galih. Nyekel kecrik oge juga nyekel anu. Kurubas teh bayawak sagede inung munding. Tuh eueuhan da. Pinter keneh lauk. Supporterna ada di atas panggung keramaian. Sok alungkeun wer peletak. Nya da digebahkeun da ucing. Sok. Kumaha cai. Dar teh tidinya eta jelema di mana leungitna. Sakit. Wer sok. Hiji dua til loncat gitu. Sok ram. Kuduna juru pada juru. Saru kumaha we nu ngalungkeunana leutik. Gebahkeun ka mana Tah aya geuningan lauk sarimi tah lauk mie sedap. Tah sedap goreng tuh. Bau ciki uciang. Wow, kemana cidulang ngap-ngapan diangkat ke darat. Kalau nyatoing, aduh, kita kudu kesayangan dibakar. Aduh, dede, tong aclog-aclogan wae dede.
Manila. War. Cukup sekian dan terima kasih.